Kalah capekna wungkul kana tani teh lah. Aduh lah mana barudak lah. Kunaon atuh ai datang-datang teh sok kukulutus, sagala kukulutus, tas capek gawe kukulutus. Kayak naon di? Nah, kalah kabalaring cik atuh geura minta dahareun naon aya datang salaki teh kopi, boh naon dahareun. Dahareun ti mana? Boro-boro jang dahareun nu kitu patut. Jang sapopoe di imah genan geus sakitu ge alhamdulillah aya, can jajan budak, can mayar listrik, can itu ieu deungeun sangu itu ieu. Pambabasan mah urang teh menang duit teh kan manekeun belan duk ti netek di suku-suku belaan mah duit teh. Apan dipake jang sapopoe na kumaha sateh mun ku urang teh dipake shopping. Atuh cai atuh sugan ai cai mah piraku. Ai cai herang mah. Oh, cik kira duh yang ini halal kieu. Awas ku aing. Piraku aing kudu eleh ku pamajikan lah ku aing dikerjain lah. Teh lah aing rasakeun teh. Aing oh sakit pasti ngomong. Oh, duit sangkilang ku aing dibikeunan, boh sakitu boh sakieu ogenan gitu. Namanya oh pisan kopi ogenan oh. Naon kakak kukulutus didengekeun teh ningan? Lain nguruskeun dia di kebon. Tah, cai herang kop. Kan heuh urang teh sawah teh lagu panenengkeuneun. Heeh, atuh lin. Be aku warang kalaka. Deuleuh eta. Sampe kalaka be aku bagong pan sedengkeun pangabutuh mah kapan maralak urang teh. Heuh atuh terserah kumaha mah nya mani ku bagong mani sieun-sieun teh cek urang mah gebah. Ye, puguh eta geuna urang nu kagebah ku bagong. Ah, jadi lalaki sieun-sieun teuing ku bagong pira bagong atuh. Lain ieu teh kalah ka asa puyeng nya urang mah aduh. Ih, na kunaon? Aduh, aduh. Aduh. Tani nu asa bumi alam moto ya aduh. Aduh, aduh. Ih, astagfirullahaladzim. Na kunaon ye? Ye, istighfar ye. Bapak budak ye. Astagfirullahaladzim. Eh, cong. Tulung, tulung. Tulung. Aya naon atuh be? Aya naon? Yeuh, puguh. Bapak budak kakara ge mulang ti sawah tas ti kebon cenah. Datang-datang Aya naon ya? Puyeng. Aya naon be? Bapak budak datang-datang ti kebon jeung ti sawah. Tah keur nyaritakeun. Eta kunaon jadi kitu? Teuing ujug-ujug puyeng puguh genan. Wa, wa. Ieu. Wa, ningali ya. Ningali, wa. Wa. Ya ius, wa. Wa. Ken aja ini jadi kieu. Duka teuing. Lah tadi ge beurang panggih jeung urang teh. Di mana? Di jalan nyebut mereka kebon tadi teh. Heueuh, apan bieu ge mulang ti kebon cenah parena geus beak ku wereng cenah. Sampe beak ku bagong, kakara ge keur ngomong. Ya, ya. Geus geus mending-mending ya, sep. Neng mantri jik. Neng neng heuh teh mantri jik udah malam. Make naon atuh da urang mah. Oh, jik lempang we jik lempang. Lempang. Ulah lila gua. Lah atuh biar ka ieu heula. Sok. Ulah lila sep. Yuk. Wa, ya. Wa. Astagfirullahaladzim. Wa, sing eling ya. Wa. Wa. Hei. Eh, aing mimitin aku mah pisan nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Beneran ya mantri nu ge tah. Aya naon ieu, aya naon? Loh, Calik ah. Kunaon ieu teh sawitna, Bu? Duka teuing ieu teh uih ti kebon. Saurna teh da nuju nyarios teh eta-eta ujug-ujug puyeng. Punten atuh pangletakeun bilih pada sok naik kana tangkal kalapa bisi darah tinggi. Wah, monyet. Tukang naik perannya. Mana mah aya-aya bae. Sugan we atuh itu Tuh, tuh, suguna bener kan, Sep? Kalapa masuk darah tinggi pada naik. Lamun ngajian sungai dah turun, berarti darahnya turun meureunan. Heeh, bisa gitu oke. Euy. Loh, Cing, cuang sebian dites heula nya darahna. Cuang ditensi. Ih, labung aya-aya bae tuh nya. Keur teu bararoga duit teh. Cing sabar, Bu. Ieu teh ari darah nama normal, Kumaha, Pak? Darah nama normal, Oh, sae. Sae Eh, pisan. lambungna henteu eta. Lambungna Ini. sae ieu teh. Da ieu na sakinten panasna ogenan. Tensina normal, Pak? Normal tensi nama mohon saya. Aduh. Kumaha, Pak? Kunaon? Ieu mah geuning siga anak panyawat koneng. Wah, panyawat koneng. Piraku. Klik, Pak. Bu, sanes. Ya. Koneng ieu mah. Koneng Koneng naon bisa. apa? Kauningan teh naon panyawat konengna, Pak? Oh, teh. Pengaruh sih mah termasuk huntur urang edan. Oh, Bet osok-osok huntu ari mandi sok Bapak mah aya gagah bae lah. urang nu nyaho udah urang pamajikanna. Bapak tah. Si bapak mah aya aya wae atuh Janten nya. normal ieu teh, Pak. Ieu teh normal ari secara medis mah nya teu aya nongkeuneun kana Nuhun. ku medis gitu. Cobi atuh ibu Mun atuh ieu milarian. kumaha malah naon, Pak? Moal kedah dicana ke rumah sakit ya. Teu kedah. Mending keneh kieu we milari kasih sepuh ayeuna mah. Oh. Bilih gitu bilih ari uwih di Tambahan kampung ya. Nah, eta mohon bilih aya kasempatan di kampung makan sok kasambet teh. Oh, Bilih mohon, Nuhun, bilihnya pedah tos di sawah, pedah Ah, uwih dur gitu, magrib. Mohon, mohon. Da ari secara medis mah sae, sakala rupina ge normal gitu. Oh, nuhun. Mending keneh kitu milarian heula sesepuh. Oh, mohon atuh gitu. Oh, mohon gitu mah. Kelapan pesan, Pak. Bapak antos saya sakedap. Naon atuh, Bu? Kieu duka sing Iya. gawe. Kedah, Bu. Terkena hiji. Lah, si bapak. Si bapak masuk kaya aya wae beda. Nuhun, Bu, nuhun. Nuhun sami nuhun. Nuhun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh kumaha ayeuna Yusep? Aduh, bingung Ya, ini geus mah. kieu kieu, Sep. Hah? Oh, teu bisa na motor teh manehnya. Oh, urang teu bisa kana motor mah wek diais ku urang. Aya Tidak, kolot ya, mah nu tidak. bisa mah euy. Di mana kira-kira dah? Tok. Orang Susul mana? wae. Geus we urang nu ini teh Geus lah. atuh susul we atuh nya. Hah? Di daerah mana juga? Tungguan Sepnya. Heeh. Ah, aya Ayo, aya ayo. wae kumaha tuh. Eh, kan kitu. Tadi teh tas di kebon teu naon mana teh nya? Da datang-datang oge nanti nanaon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Awas, aing saya beja ieu. Saya beja ieu. Kumaha, Bang? Awas. Iya. Cici, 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 cici. Duh. Ampun, si Abah mah. Di saya beja ieu. Beja di mana cenah, Bang? Kunaon ieu? Pan aya beja mah ti urang dieu. Oh, Kunaon ieu, kunaon ieu? Duka teuing kawitna uih ti sawah ieu teh, Pak. Jeung saha? Nyalira. Oh, ieu putrana. Abi istrina. Ieu geuning. Oke, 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 oke. Ih, Gusti. Nya aya naonan? Hah? Aya naonan? Ieu mah tetela kela. Astagfirullahaladzim. Ah. Ieu mah geus aya nu nyanding ya. Ya. Aya hawu kareung ku milik. Hawu. Tah, eta. Hawu Aya. Sep. Ya isuk mah Aya. ruwag nu belah wetan. Cek Asep. Kakara atuh. Beli. Ruwag cek Asep ruwag. Atuh weun kabeh heuh. Mbak kabeh ulah. Nu calik di jero leuwi. Si dengdang di jero liang. Matana culeleuk seukeut. Ngaranna Hakong Hacet. Hakong Hacet. Hakong Cet. Kong Cet. Oke, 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 oke. Sing intini suruh gontono kucuprak dua ayat kaleuwih gujubar. Uya, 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 uya. Uya. Nah, tetela ieu, Pak. Kumaha? Bah. Kasambat. Kasambat ge. Tah, eta. Ieu mah ulah ditinggalkeun. Bisi aya naon wae nu dipikahayang, bere. Lah atuh mah. Duh. Ampun. Astagfirullah. Ieu mah aya kahayang. Aya kahayang. Naon? Teu cumpon. Nah. Berean ulah disungkeret. Nya. Sok sakitu. Nah. Bayang nya. Berean kabeukina kitu. Sagala nu dipentang. Salah geura mah geura di eta mah. Da ieu teh ngajelpang wae ti tadi ge. Wah, moal naon geus diusir dieu. Cobian, calikeun geura cobian. Sok, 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 sok. Sok, siap bantuan, siap. Pak Asep tuh ieu. Pohon. Awas, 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 awas sukuna. Oh, sok si singlar, sok si singlar. Tah, sok singlar. Wah, Sep atuh sep. Sep sok bari heureuy. Wah. Sok, heuh. Bantuan sok. Ya, ya, jalan. Bah, bah. Oke, Mbak ek sisinglar di tukangnya akinya. Aki ek sisinglar di tukang. Sok baturan di dieu. Ya, eta sasajena heula naon wae tadi, Bang? Naon wae? Naon bae, Bah? Sok. Ya, karesepna naon? Oh, heueuh ke atuh cang Sok nyokot di nu aya dapur. we bikeun. Heeh. Geus. Tong teuing tong hariwang. Nya. Kasep ieu apalnya. Tong hariwang sok tungguan wae. Moal kumaha ieu? Moal, moal kukumahangan lamun nu dipenta bere. Bisi ngamuk. Moal, moal ngamuk ieu. Wayahna nya. Teu, Cek. aya sasajena ieu Aki rek ngurus di ditu, aki rek ngurus di ditu. Rek ngurus di mana aki? Rek ngurus di imah aki. Sabab ieu moal katahan. Cikopi Moal hideung. katadah, moal katadah. Cikopi hideung. Ya, Sek ek ditinggalkeun nya. Keheula mah atuh ieu. Heula Bah sieun Moal Bah. katadah. Tidak Ya. mah moal katadah. Itu aki rek di ditu ngurusna nya. Sok sagala Ya anu lamun dipercaya. ditinggalkeun mah naon Bah ya? Ulah tungguan. Ulah tungguan nya. Ngan lamun aya pamentana bere. Ieu entos apan tah? Nah. Iya, iya teh kasenengna wungkul ieu Oh, teh. bagus, bagus. Bagus mun hade we teh endog jang uing eta teh mun hade mah. Ih. Assalamualaikum teh. Ya, keheula, keheula. Dah, rek naon? Keheula heula, Itu Bah. tuh aya apa? Aya naon, aya naon. Itu tuh apa tuh? Itu Urang mah geus biasa tulang tulung kieu mah. Iya, Keun bae, keun. Ieu mah tah. Lah, Kieu, Bah. keun bae. Sanes, Tong sanes kitu. ieu mah. Transferkeun wae, transferkeun Keun wae. bae. Teu nyana koper, teu nyana koper. Transfer. Oh. Ya tuh kan naik kitu mah. Nuhun Ki. Tah, kunaon heuh cenah juga kitu geuningan. Aya aya wae si Wong mah. Ti. Balik wayang naon gitu tadi? Dur magrib, adan magrib kakara mulang. Ari mulang ku kulutus jiga jama burung. Udah biasa matara kukumaha tuh jama sasehat-sehat. Tadi ge panggil beurang ge urang. Kan heueuh da ini toge biasa wae aing ngomong teh cebutna. Bukan da aya naon gogorowokan kalau nguni reuwas urang. Urang oge rowas da keur ngomong di atas mikeun cai da hayang nginum. Nyebutna. Iya. Nah, Cipanas sekarang hayang kopi. Boga kopi na? Eueuh kopina meuli cuk. Aya Cipanas. Atuh naha teh urang rek meuli kopi na. Heuh atuh kecap nya. Jeung siap urang meuli kopinya? Bari neangan dahareun urang itu. Tungguan tungguan dia. Heuh kayak urang. Naha teh na? Heuh heuh. Urang maneh sok segala. Eta meuni anu eta cai meuni lila ieu teh kumaha nya ieu geus lila-lila teuing atuh urang geus kerubukan. Nu ieu teh sadar-sadar. Wa. Wa. Ih. Aing zaman nu ek nyusulan nu eta cai. Lah heula ya. Bi, geus asa. Majikan aing kalah kabeuki edan sugan lah. Aing tah kabeneran ya ieu mah aya endog euy noh. Digarada ngeunah ieu mah endog mah euy. Endog asin coba ieu teh. Kira mah jauh tadi na pamajikan aing ngawadul tarasakeun lah. Aing pamajikan aing ngoro nyebutkeun eueuh kopi. Ya pan aja-aja mah ditipu ku aing. Kabeh oge katipu cai aing oge. Mun kieu aya endog euy. Deh. Nah, ieu kusaha deui eta keunana euy. Wah. Wah. Ih, saha sih ieu sugan ieu nih. Euy. Ih. Allah, Allah. Ah, ieu mah bener si Ius nih eta keunana euy. Nih aing mah. Keng neang si Ius aing mah kira ge aing teu katempuhan. Goblok teh si Asep tarik-tarik teh. Duh, tarang aing mah kena kabancunur goblok teh ngek ngakan dong ka dieu sia teh Asep goblok sia teh lah. Aing. Nah. Endog aing dahar. Caricing lah tong kadarieu we lah. Nah. Ah, sama paneri keur cuci mulut. Oh, lihat oh moal lah. Ya moal lah. Rek ngeunah ya moal. Di. Bi. Ini kalah di hareureuyan. Wah. Wah. Hei. Kalah barang hakan sia mah. Aing ge hayang wo, capek aing ge sarua. Cai gowat ya. Meuli kopi. Sia mah boro-boro cager. Gering nyangsarakeun batur kehen teh. Ini ya. Bi, kopi ya? Enggak. Mana sih sama Bi? Cai. Tipu deh kata mah. Ah. Ngomong sih konunganna mah dihakan ku manehna nyahoan. Ah. Masih bae nu lah. Bagian minum. Aing eueuh euy serius euy. Pamanis sih. Geuleuh eta. Naha euy cius ku saha ye? Ampun. Ya aing sieun ieu. Ieu ku saha ye? Cai lila pisan ah. Lus. Hah? Cai lila pisan. Nya kumaha kitu di Kalau diorean Sep. Jibet henteu urang mah. Nanti tadi kalau ka jadi kieu sugan di dinya. Tadi mah basa urang ka dieu keur murak eta tah. Murak naon? Bi, nih jadi kieu Bi. Ya kumaha deuleu eta. Di hareureuy nya Yus kumaneh. Barang datang urang mah tadi keur murak endog tah naon ta tadi. Kan ieu ge nan kagak urang teh tadi murak naon tadi. Kumaneh tawa Sep di heureuyan. Yo. Nah, sia mah aya-aya wae. Wo. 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 Henteu euy. Ya. Wo. Wah, astagfirullah. Sia mah. Bata eling. Aing mah hayang hakan. Aing mah euy. Majikan aing mongan perwit. Niku sia mah ka aing. Hayang dikasih ku aing. Aing.